Bi. Boga deungeun teh di imah, Bi euy. Yang dahar tuh. Aya ah, tapi hulu hayam beuki maju. Beuki atuh. Ngaran-ngaran hayam mah nya geus nya. Rek cekerna, rek huluna, rek burihna. Beuki atuh. Urang mah teu beuki mah kandangna. Buluna jeung podolna teh teu beuki. Baiklah. Emang di warung euweuh di dagingna eta euy ini huluna nih. Ih, kieu ya, aya hayam di hareupeun imah di jalan ketabrak truk. Atuh awakna mah eta teh bunyang ah, tinggal huluna wungkul, asa kan ku bibi digoreng jeung ek dierepkeun mah. Anjing. Bibi aing nih hidengan ieu. Atuh bangke, Bi. Sudi ah. Umul aja rujit. Gitu lapar aing nih ah. Ya ya wae bi aing ampun teh. Lebar nya dipulung nya. Heeh. Ya ya wae ya ya. Tulak panto ayam.